Ari ngaracikna kumaha? Digalukeun kabeh. Mimiti, gehu dahar kumaneh. Kopi segelas uyup sakalikeun. Daguan kumaneh teu nepi ka mulus beuteung. Hejeunkeun. Atuh siap soal perlaukan mah gampang lah, serahkan ke bucing mas tara mancing mualila semerwe mah pinuh. Siap bi, gampang lah. Bi, kopi gudai. Gudai? Tahan teh kopi hideung biar hidup banyak rasa bi. Ya. Ah mantap. Abi angkat tebak pilihnya. Yuk. Ya, siap Mona. Heula sih kena meunang. Seruput kopi ah. Mantap. Gila euy. Yuk siap para cacingku keluar, kita tarik monster jair. Nah, penyerang wae lauk teh. Wah, sarare gitu sih kena mah. Tapi baru lotot. Cikingan cobaan kulukut. A few moments later. Aduh, tadi tengah-tengah acan. Woi, lok jeh. Sangut atuh, jarungan upan teh, lain pura-pura tenolo, itu bara lotot. Woi, bucing. Sugan make lo ngobrol aja ngauk. Agak neng lah, cuma masalah ngusuk, mau ngerti mana mah. Hah, bucing master mancing ember kosong kene. Diajar deui we atuh ti mimiti ngusup geno jeung cingok kekara ngusup lauk tingali gera enak ge pinuh gehu enak mah ku urang mah. Oh katuh hayang ningali urang mah master mancing teh tingalinya strek beruntun yeu. Aing ge naon monster jair ieu mah strek. Monster geno eta mah. Acan atuh pemanasan ieu mah. Ah, halik kurang baturan. Munang yeuh. Sok atuh deui. Bae atuh. Two hours later. Ah, kalau tuh nuhun nyangkut-nyangkut acan nih kan. Panas sebelah mata ieu mah pan maneh.
Oh, terus kecaci, luput, gehu, tuh di kel-kel acan. Terus weh, orang buka upan ya, upan jitu turun-temurun. Alah, kosok inya weh. Asli, ih, enak mah mending ya gehu dari lah kurang. Sarapan tuh. Top, gawat, dahar. Bawa upan, perusing orang mah, terus sangut wae. Kalau matu kopi lah. Jangan udah sama tangan tuh. Ih, maneh mah nyegehu kopi di beakum di minta udut sama tang. Sabar atuh pananono ge proses heula, hayang upan bung. Hayang atuh. Heuh atuh deukeun udud lah sama tang. Udah lah kacai. Kalian ini apa? Yo. Kuat kon nyuna. Kuat lah. Aing pamit heula nya keudeungnya bucing. Cobaan upan turun temurun teh. Nih, nah aku nanti yuk. Yang turun apa? Yuk. Rahasia tuh. Sok-sok gue buru alung kendai ah. Penting mah manis lah. Nah, ngoba. Oh, cik, cobaan. Oh. Enak. Ji, langsung setrek kan? Aja. Bukan, jadi. Ah, menyatu, nggak modal pisan ganti waktu semua kuregang. Kira dah lu, dikitin dulu. Punya lumayan, daripada tadi monster kenol udah ini. Mantap bener, Den. Ji, kurang cobaan sekali doi dia mencoba perkebunan terdoai lautnya. Gimana ya laut terdoai? Isi weh, cikengan, cobaan sekali doi. Mungkin ya bener upan halus. Kudu nyaut sekali doi. Strike! Nya, pan cek aing oge. Lupa tembak. Oh, ieu mah rek waktu pemain heula. Oi, sapa? Oi, borong mah. Urang tuh balik urang nya, sok aing meuseuk jeung lah. Eh, heula atuh. Mun wae, ieu. Eh, mau dibeja-beja, pan reupeun rahasia turun temurun. Kawat atuh den ulah pelit kebobaturan teh. Wani mayar sabaraha. Duh, buka duit gocap-gocap nate. Baiklah, demi upan turun temurun ye. Alah, loba mikir. Naon wae bahana? Bahana ye, inget-inget. Gehu, kopi, tarigu, uyah, make roiko we saeutik meh rada gurih. Ari ngaracikna kumaha? Digalukeun kabeh? Mimiti, gehu dahar kumaneh, kopi segelas uyup sakalikeun. Daguan kumaneh teu nepi ka mulus beuteung. Bejeunkeun. Ah, sing sakitu campur tarigu. Purulukan we uyah jeung roiko secukupna. Dir, berarti teh tai maneh? Paingan karoneng. Bucu bluk nih. Siapa nipu ka urang? Engko apan turun temurun. Urang ge bisa nyentai sorangan mah. Nipu kumaha sia teh apan turun temurun? Asup dari mulut, turun kana beuteung. Prot bareng nyeung kitu. Matinya uangnya mulang dulu ah babay. Ojol kan itulah. Kau cacing aja. Jujur lesot. Real rusak. Ah! Cing, cing ngapain gitu oke tuh apa abang rezekinya oke jadi duit gocap. Bau cacing yang lukut. Aduh. Itu.
Nanti buka pulsa mah tong nelpon. Kamana ya gondrongnya? Apa asan, Den? Kade eta duit bisi leungit di pasar mah loba. Loba copet. Loba beulieun atuh. Oh, kedek. Balik ah. Lah, hobi. Tuhan, di Elis punten. Lumayan ah, gocak. Kembali coklat ke situ nih ya. Mau bisa kasbon, ayo nak marek pemutihan hula, tereng tahun baru, kudu lalu nasalah kabeh. Sujon mah, Ibu Elis mah sidik mata ka dieu teh dek mayar heula hutang, saware heula, sesana isukan rokok heula sabungkus atuh. Ya atuh. Duit na mana? Oke, bentar ya, Bi. Ka mana dah di sakuana? Belah dia kitu. Murah kitu euy. Mana ya, Wah? Ya tadi mah di sakuan bawa murah kitu. Api-api alesan we, mana mah. Wah, mah ngomong we. Asli boga bi gocap, jika nama murah, aduh. Arek murah, gerek naon oge, ayo nama wo duit, wo rokok, no kasbon. Aduh, apes, apes. Tuh ikhlas si Acil merah duit ka urang. Nanya si Adam cina muli bumbu ke lauk. Halo teh, aya naon? Meuli samara keur lauk, ieu bea. Nya teh mun siap. Bi atuh bi kasbon lah bi lah heula bi. Teu bisa. Atuh bi da cantik da baik atuh bi lah, bisa lah bi. No way, ayeuna mah rek taun baru mah pemutihan heula kasbon. Nuju naon, ini dia insinyurnya Lira. Bisa apa? Bilik, weh, makelah. Bisi wadah, leh. Tapi bahwa lah, rokok ke Bialis, ayo lah. Kenal, ini ada kasbon. Tuh, tribere. Alah, bay, udah makalem curang. Bi, rokok sabungkus, bi. Kelak. Sabung cacing lah. Ya duit mana pasti pamanginya. Alah, mana masuk ngaku-ngaku gitu. Urang ya duit pamerti si bucing. Bambelan tuh, bau noge. Bau cacing. Pasti mana duit pamanginya. Bau nama bau cacing, tapi can percaya urang mah ya duit mana. Urang tanya geranya. Tuh, Pak Insinyur. Tadi lagraknya tina celana abi. Tuh, ungeknya. Benar, berarti itu urang. Eta maden biya kumana diusikin. Geus kieu aya nama, lamun ditukangan duit ieu aya gambar penari legong jeung Taman Nasional Komodo, berarti ieu duit urang, heuh. Tuh, berarti ieu duit urang. Bener duit maneh, Den euy. Nu deninya, berarti kana kasbonkeun. Karek kocak 100.000 deninya. Atuh bi tong kabeh atuh kana rokona sawareh. Teu bisa, sok kana rese dingkengke mah. Tahun baru nage 2 minggu deui, kudu geus baru lunak kabeh. Oke. Gali lobang tutup lobang si eta jelema nu loba hutang. Gali lobang tutup lobang si eta jelema nu nipu urang. Karasa yo. Bacot ka bucing jada. Mana Dan? Meunang lauk teh? Meunang bi, aman yo. Ieu tuna di dinya. Ya, ieu kana gantian eupan, ieu keur buruh. Hatur nuhun, Bi. Tah, ieu ngaranna rezeki turun temurun. Sengit.
Pincel. Yang sang jadi.